sana ratu maut, masya Allah. Jalma mah beda penting sato. Sato mah di mana riksa ratu maut, maka nyari nanti rada ringan. Bisa abrug-abrugan kene, bisa kegerepekan kene. Saking nyari nanti itu sepadan jeng jalmi. Upami jalmi mah riksa ratu maut, masya Allah, bulan lagi lila. Bahkan riksa ratu maut, ayam sabulan. Aya anu saminggu, aya anu tilu poe rek sakarat teh lila cici. Saking poe sehese kan rek sakarat. Nyeri sakarat teh. Gitu. Sakarat mun mau teh lamun didoeunkeun ka jeritna, pasti di lamar dunya dia arah sisi sana kabeh atuh. Gitu. Lamun didoeunkeun sorangan teh kunyarikan dicabut nyawa. Kan gitu. Dan kan dia dicabut nyawa teh jang jalma mah masyaallah sahinting-sahinting 10-10 teh nyeri dirapakan gitu. Ya urang teh mata kanjeng masyaallah kanjeng cek kanjeng Allahumma hawin alaina bisakaratil maut gusti ringankeun abdi dina keur nalika sakaratul maut baca urang gitu imam ente mah mah aduh ya Allah mun aku ditakdirkeun di kubur insya Allah ya juga dibaca semua tong kitu bae dibaca tetapi kurang penta ya. Allahumma hawin alaina bisakaratil maut ya Allah. Abdi gampangkeun dina nalika sakaratul maut ya Allah. Eta teh kanjeng tos naon tos ngadoa kitu komo urang sebagai umatna nabi dia lainnya ngulah ulah titik hate. Kieu-kieu ge urang teh turunan nabi nya. Tapi naon Nabi Adam alaihi salam.